mitra sadaya, mangga urang lajengkeun deui. Hanca dongeng nu judulna nyaeta Dedemit Gunung Warangas. Karangan Ki Leuksa ayeuna nincak bagian ka-33 para mitra teh karaosnya bagian ka-33 Aduh, mangga atuh Dedemit Gunung Warangas mugi katampi ka lain kabingahan. Mangga ngaturkeun nuhun para mitra sadaya. Atuh ye para mitra sadaya aya naon teh kecap panganteur teh para mitra kecap panganteur dina basa Sunda mah para mitra pami dug sare para mitra sadaya dug sare cenah kitu eta kecap-kecap panganteur dug sare cenah para mitra sadayanya atuh goledag ngagoler kitu para mitra bentennya ai dug sare goledag ngagoler para mitra sadaya nya kitu diantari awan antawisna anu kasebat kecap-kecap panganteur dina basa Sunda. Salajengna para mitra sadaya mangga ngaturkeun nuhun ka suri kaum dangu nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng, dongeng enteng pangbeberahmana di channel YouTube di Mang Jaya Official ieu. Dongeng nu kasangakeun ku Mang Jaya ieu teh Dedemit Gunung Warangas para mitra. I dongeng karangan Ki Leuksa ayeuna nincak bagian ka-33 mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katuna carios nyambung judulna Dedemit Gunung Warangas. Ayeuna nincak bagian ka-33. Pasuka sugri kaum dangu Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun mugia acara ieu tiasa nyugemakeun. Upami teu lepat para mitra tua kampung neka nepangan bi ebah kitu. Maksad sareng tujuan teu aya deui cenah bade narosan bi ebah minangka wawakil ti Bah Lemud gitu. Tua kampung da para wargi. Jadi panglayarnya para wargi. Mangga atuh urang sami-sami bandungan we hanca dongengna. Mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Kasugri kaum dangu, Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangu. Barang harita tua kampung ngagamarkeun kaayaan Bah Lemud anu keur gering. Socana cenah para mitra katojos atuh bi ebah harita ngajenghong. Nah iraha ngawitanana patua? Kunaon make katojos socana sagala rupa? Ai lalakona mah panjang bi, lamun diterangkeun di dieu mah lila teuing. Bising aya sangkaan jelema nu teu puguh ke. Wayahna we mah awak diterangkeun. Engke we lamun disalese atawa langsung ka Bah Lemud ngarah tenang. Ayeuna mah perlu ngalamar kitu tah da lain saulineun. Lamun satuju mah urang jadikeun walapoean kawin ge urang jadikeun ti ayeuna. Kieu maksud Bah Lemud teh lamun bibi nampi kana ieu lamaran, urang langsung nikah we. Ngan hayang nungguan jag-jag heula si Abah teh cenah kitu. Tah kitu cenah bi. Tua kampung harita teh para mitra ngajelaskeun. Beuki wani nerangkeun pamaksudanana. Bi ebah ukur unggut-unggut kan tanah ngarti, malah paroman marah maidei. Sabah wis jelas aina mah numi kahayang kamanehna telain tua kampung, pok ngajawab. Upami kitu mah carana kanggo abdi mah nu sipatna awewe, moarek ngalalangkungan, patua. Nuhun ari aya nu kaanggo mah, asal kahiji. Naon teh, lalakina ulah nuribitan, kaduana ulah ngan ukur saulineun. Kudu bener-bener rek hirup barengan ulah atuh ayeuna Bah Lemud ngutus ka patua kanggo ngadugikeun pamaksudanana nya katampi pisan ku abdi teh malih mah kalayan kabungahan insyaallah sejangiringan nanging kumaha atunya abdi teh datang masih kene aya halangan sarupi deui. Naon teh kitu bi, tua kampung curingha. Pun anak nu cikal can ngidinan tapi lain hartina nyarek yeuh ngan hayang puguh heula cenah hayang aya cekeuleunan anu yakin. Oh. Gampang atuh soal anu kitu mah. Gampang keun eta mah urusan kuring. Da babari nu kitu mah keun rek didatangan lah dijelaskeun sarta sagala rupana. Ayeuna mah kitu atuhnya binya. Cik jawab heula sing jelas naha bade nampi kana panglamar Bah Lemud. Cik tua kampung kawas nu can percaya.
Nampi sejang iringan malih manuhun we kitu wartoskeun. Ya, syukur atuh bi. Lancar geura menggeus kieu mah. Da ieu mah kieu we nya bah lemud teh kaayaanana pikarunyaeun. Socana bocos sukuna rincug awakna ruksak. Pare dugi ka loba beuritaan teh kaayaanana pikarunyaeun kitu tah. Pare rugi da loba beurit sedengkeun kula wargana teh ngan aya Nyi Uma wungkul. Budak awewe nu can bisa naon-naon atuh. Moal bisaeun ngurus bapana nu gering. Dah kulantaran kitu kumaha mun bibi ngabantu ka Bah Lemud. Nah moal kaabotan sabab Bah Lemud teh geus terang-terangan ka kuring geuning cenah karasa ripuh na hirup sorangan teh, karasana langsana teu boga pamajikan teh. Tah kieu cenah karasana ari ngaduda bae teh. Teteh lah bubuhan ku pamajikan teh atuh da butuh ku pamajikan mah. Dah kitu kaayaan Bah Lemud teh bi manehna teh terang-terangan ka kuring. Hayang aya ngurus dina kituna. Nya kumaha kira-kira na kahartos ku bibi? Kahartos, kahartos kena turang bereskin perkawis etama. Moal kagok aritos kieu mah. Asal patua kedah langsung kapun anak. Tah, nya kitu syukur atuh ari kaharti mah. Keun urusan tuang putra mah bagian kuring. Pokona mah beres we lah. Kitu mudah-mudahan ayeuna urusan nikahna kahayang Bah Lemud teh ulah lilila-lila. Muga-muga we sing buru-buru cageur ngarah buru-buru nikahkeun. Da tadi ge geus diubaran cenah sugan we teh cageur. Jeung deui bisi bibi rek ngalongok mah ayeuna we sakalian mengpeung salse cik tua kampung Daryanaker. Mangga atuh nuhur atuh patua. Sadayana kahartos ayeuna mah dupi salajengna kedah kumaha atuh bibi teh? Bi ebah siga nu bingung. Nya ayeuna mah beberes we atuh. Da geus teu aya di perkara. Sakitu maksud kedatangan kuring teh muga-muga jadi kabagjaan pikeun bibi. Nya mugi-mugi atunya kahartos en masa daya nage manga atu lingir lah sing raos lah urang badan ngabantun cai heula cai ente ula-ula bikin-kin bayi datang kudu ngarisikin lah ayin mah kuring saja amitan we sabab lo bakene pagawean kudu direngsekin permios ayin mabi sakitu we maksudnya cek tua kampung bari nangtung sarta nyolongkrong ngajak sasalaman atu heranin bi ebah ge akhir nagap nusa salaman di tampanan pok nyarita deui. Be meni tengah leut-leut acannya. Engal-engalan teuing atuh bertiga nu punung geuning meni teu pisan ngaleueut. Keun bae bi lah keun bae. Pokona mah hasil maksud ge untung. Tua kampung geuwa turun kana golodong. Bi ebah ngajajapkeun kaluar tapi barang lol kurunyung aya nu datang. Pamajikan tua kampung bari nyingsatkeun samping bakat kurusu. Hayang panjang lengkah meureun budi haseum baketu sarta beungeut keuneuk tanah amak. Untuk kekerot nahan amarah serong kahareupeun imah bi ebah. Tua kampung molohok dina golodog bari nangtung si Ganu Kasima. Lantaran nempo pamajikan si Ganu amak kabina-bina datang-datang hauk sang istri nyarekan bari tutunjuk. Lalaki ucut burung sia. Isuk-isuk kene geus ngaheroan rananya. Paingan baju meni gining sia. Bakiak meni ngagenclang bari urud surutu. Niru-niru priayi tidayeuh. Kanyana kami marek mama samoan we ka desa horeng terek ngaheroan nu herang. Dasar lalaki ngaco, si lalaki mata bongsang, teu gableg pikiran, teu era ka anak nu reulai, teu boga pucus, ngongoraeun sia bedul. Meni eueus eubeuhna kalakuan teh. Kakunaon atuh sia teh jadi kitu, ha? Paingan meni derek ngajedog liar peuting liar beurang midang. Iraha rek ngajedog di gogobrog teh atuh? Harit nyingka si ebah. Mun di deukeutan lalaki kijol kitu mah. Ge sabar sabar. Ibu nana naon ya ujung-ujung ngajeng perang we. Singera kutangtungan atuh barina oge. Tepupu goh teh. Kita tanya sia. Tuduh terang ke deui. Apaan segala rupa nanggis jelas. Saksi aya, bukti aya. Jabaka deuleuk ku panon kami. Tengin jam celi, tengin jam mata aing teh deuleuk. Nah, moal ngaku mun geus kejadian kieu. Hayo, sia kalebe. Aing mah teu sudi dipanggil odeolkeun. Serahkeun si aing keneh, aing keneh. Serahkan aing aja nak ini. Dulu Echan ama ni harus gitu ngomong teh. Can pugu urusan anak geus menta diserahkan segala rupa. Pamali teteh ibu nak. Hayang pasya ma pekwe sing sebeh. Hayang nyarekan pekwe sing wareg. Tapi ulah waka menta diserahkan mata kaduhung akhirna. Nah abad kemalinaan teh ngomong teh. Nyarekan mah wajar we ngamak pantes. Nafsu alus. Tidak naon. Tuna naon. Hari boga katengenah mah tapi ulah waka ngajak kalebe. Pamali etete. Cek tua kampung bari melong ngadenge pamajikan kitu teh kalah kahayang seuri.
para mitra sadaya. Lalaki ucut burung sih ya. Diajak ke lebih kalah kang menang mere dakwah. Si genuknya ngerti. Ngerti gimana yang namanya lewe dor sih ya. Dikudu mematahan patur dulu bener kan ya lawak sorangan. Ayo sih ke lebih. Ya, tuh kayak ke lebihnya nam. Atuh dah kami gimana nolak. Tapi ulah minta diserahkan pamali sebab can pungguh aturan anak. Can bener urusan anak. Hari ini naon teh sok kejot boros, sok termake ungang-ungang. Yeuh, ulah sok ketas harupateun bahaya. Pan kudu dipiceun tah, harupate. Ngawatak kertas harupateun teh. Mangeus ya. Mulai guna, mulai mampangfaatna, mapagahan ari geus maneh. Manehna teu unik mah. Hayu kalau bae sajeng kami. Geus teu kudu tatanya deui bari naoge geus bukti. Saksi aya ku kami katangkep pisan. Yeuh, geus kacerek deleg, moal bisa mungkir. Yuk milu maneh geus si Ebah. Jadi saksi si adit itu. Muntah milu takwas ya ku kami dulu. Bojo tua kampung tu cunyuk meni bentik-bentik. Panon bolotot bakat ku ambak benget genek lir besi atah belum. Puguh webi Ebah ge meninga deg-deg ngan untung tua kampung mah kuat nahan amarah. Kuat nahan perasaan malah mah kalah kahayang ngadoja ka pamajikan anak. Pok ngomong ka bi Ebah. Bi Ebah ulah loba omongnya wayahna we sing sabarnya. Yuk orang ulang turutkan ke hayang manehna. Urang ka imah lebih sugan canya ba. Mangga we. Abdi mah ngiringan. Mung sakitu temal bi Ebah beungeut pias siga nu majid. Sieuneun ku pamajikan tua kampung nu galak jeung wanian boh kunawasieun ngarangsad pada harita. Mantong lobang abacot cia. Hayo ini cia buru-buru. Cik bojo tua kampung bari muncereng ka bi Ebah. Atuh tua kampung jeung bi Ebah teu talangke. Dua nana tarurun tina golodog terus lalumpang ngahaja ngareneng. Puguh we bojona tua kampung meni jejebris. Manyun bari kekerot nahan amarah panon burahai berem gandeang tua kampung lempang. Bareng jeng bi Ebah ari bojo tua kampung nuturkeun panderi bari ti peperekat ngepeulkeun peureupna. Tapi henteu teu ngomong deui nganak suwe nu ngagidir ampir henteu kawadahan. Terus tiluan muruk ka imah palebe sabab bojo tua kampung meni maksa kawas geus teu kuat nahan amarah. Gancangna carita para mitra sadaya. Nu tiluan geus anyog ka imah palebe. Kabeneran palebe teu aya di imah, punten. Kabeneran palebe teu aya di imah. Malah keur diuk we sorangan dina korsi siga nu tenang. Barang nempon udara tang meni ngajenghok sabab bojo tua kampung siga algojo ngagiringkeun tahanan. Lempang ngagedik bangun gagah sedengkeun bi Ebah ngeluk tungkul. Ari tua kampung ngagandeang siga Arjuna tas pasea. Telilas rog gahareupeun golodong. Assalamualaikum. Cek tua kampung uluk salam. Waalaikumsalam wangga caralik. Palabe mukakeun panto. Kalacat nu tiluan arunggah gek dariu. Kakara ge bojo tua kampung. Harita teh para mitra sadaya. Geus panas ti tadi ujug-ujug gantawang we nyarita meni bedas. Heh, palebe. Warah tatua kampung ucut burung teh tah, si gejuwel teh. Sina nyerahkeun, dabongan nyolowe dor, teu beunang disabaran. Wayah kieu geus ngaheroan rana komo peuting meureunnya, dasar laki gejuwel sia. Uluh, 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 uluh. Ayah, ayah. Nyaya naon atuh ieu teh? Datang-datang nyeun panyakit, ulah kitu bitua. Mangalingi sing raos we. Lamun aya kaperluan sing tenang. Sabab mun rusuh masih sentak mah kuring geus siun atuh. Mangalingih, mangalingih sing tenang. Cik palebe bari nunjuk ku jempol kana kors. Padahal mah bojona tua kampung geus diuk. Ngan curukna acir-aciran sedengkeun tua kampung meni ngabaheuhay bari seuri. Panon melong ka palebe, ari bi Ebah ngeluk bae bangun era jeung sieun jajantung ratug sarta beungeut pias. Puguh palebe ge heraneun nempo kitu mah pok nyarita deui. Ke bitua. Kuring mah salaku lebe boga hak jeung kawajiban pikeun mere pepeling ka rumah tangga. Di mana aya kajadian nu jiga kieu kuring bagianana? Ari sabab nu ngaran-ngaran rumah tangga mah teu dingukora teu dinukorot cileun teh sok aya bae panyakit teh sok aya bae tah kulantaran kitu sing tenang lamun aya naon-naon hayu urang rengsekeun urang bada mikeun sing bener ari sabab urang teh geus karolot sing era ku anak sing era ku nu ngarora
sabab kalau teh kudu jadi contoh pikeun anak jeung ngungarora kitu. Taina kuring rek nanya, nah aya naon ieu nu sabenerna? Buat ujug-ujug beledag-beledag kieu we, siga gelap. Cik palebe nyarita tenang ngandung wibawa. Pamajikan tua kampung rada leler amarahna sora nu heuras jeung karadak teh rada leuleuy pok ngajawab. Ieu palebe, tadi teh isuk-isuk keneh salaki kuring geus dangdan, baju meni alus jeung bersih milih ku sorangan tina lomari. Make bakiak udud surutu make banot citak jeung mawa dompet meni kembung. Ari panyate rek ka desa ye. Da biasana sok ka desa ari ini teu bebeja. Ah, diantep we. Da keur ngahaneutkeun sangu ti pawon. Nah atuh, kira-kira heuleut setengah jam kurutak teh. Bi Elin datang bebeja yeun manehna aya di imah Bi Ebah cenah keur ngobrol meni uplak naker. Atuh keuheul meni ngabadagal dina angen. Gawat we lompat muruka imahna. Nah atuh barang tepi teh ka karajoa pisan barigil ti imah. Ye hate palebe meni peurit teh ampun meni asa digerihan ku hinis asa kabina-bina teuing boga salaki teh meni ha meni teu seubeuh ku hiji tah kitu lalakona teh palebe nu matak geura beresan kayaknya lah ngarep pugu tuman lalaki kitu mah kudu diwara ulul kujan kitu ye teh lalakona ke ulah rusuh deui sabab narima hiji pangaduan teh kudu ti dua pihak kana ngada teu pincang. Mun akur nempo kana katerangan ti saurang mah, mun ukur nempo katerangan ti saurang, akibatna bakal paburantak moal aya kaberesan. Ari kuring mah salaku lebe moal kitu dina urusan kieu teh kudu ditanya duanana, mana nu bener jeung mana nu salah bakal kanyahoan. Lamun geus ditanya kabeh mah sabab tuduhan bitua teh can puguh benerna. Taina rek nanya ka patua. Nah rumasa geus datangan ka imah Bi Elin ka Bi Ebah. Patua, aisa teh Bi Elin Bi Ebah. Bi Ebah, oh Bi Ebah bener Bi Ebah. Rumasa cawan henteu. Cek palebe bari ngareret ka patua kampung anu tetep tenang malah mabariseun. Palebe aing nganyang mah rumasa kuring teh. Tapi lain nganyang rek ngaheroan rana lain ieu mah. Ieu mah aya perlu nu sejen kapentingan keur batur. Bohong. Alasan wungkul di mana aya bangsat ngaku. Sabar, sabar Emina. Ulah sok rusuh teuing tak dage cikuring teh nya. Sabab lamun rusuh mah moal bener, moal kapangi jeung nu salahna. Sarta moal beres cicing we pasrahkeun ka kuring boga kawajiban pikeun mereskeunana. Kuring manajan nya ge lalaki, moal meunangkeun lalaki nu ngaco, moal. Moa di beudang martina mah moa ngamihak kitu tah cicing mesing sabarnya kuring marek siger tengah kaditu ka dieu ge sarua bae cek palebe bari ngareret ka bitua nu keukeuh nuduh salakina nyolo wedor ari Bi Ebah ngan ukur menghap ciga nu seungah para mitra sadaya ngahareupan model kitu teh ari ke kumaha atunya buru-buru ngara beres serahkeun we atuh sangeu kuring boga salaki kitu patut. Matak panas kana hate barina oge. Keun bae teu boga salaki ge. Jeung boga salaki nu kitu patut mah. Sok nanaon teh. Sabar kieu geura ye bitua. Kuring salaku rebe rek mele heula pepeli. Samemeh mereskeun ieu perkara dabongan bitua. Mante teu beunang dibawa tenang. Hayang meunang sorangan kieu yeuh urusan kieu teh geus teu aneh dina urusan rumah tangga mah. Pasia jeung pabentar paham teh sok pasti aya. Ari sababna mah rupa-rupa. Nganu penting urang teh kudu bisa ngadalikeun diri sorangan jeung sing apik dina nyarita. Mun boga kakeuheuh jeung kateungeunah pekwe rek pasia ge marebutkeun babeneran mah. Sabab wajar mun bener diparebutkeun mah. Da benerna mah babeneran teh hartina mah ngan aya hiji kitu tah. Masing-masing sok hayang bener sorangan. Tapi ulah kajongjonan mun geus teu beres diparebutkeun ku duaan buru-buru menta nasihat di kolot. Lamun kolot teu bisa ngabener menerkeun eta mere nasihat teh hartina mah naon teh teu beunang dinasehatan kitu nya. Hartina mah langsung we ka kandur urusan agama.
didinya aya bagian khusus purah ngadamekeun upabentar paham kitu mun teu beunang dinasehatan ku lebe. Ayeuna dina urusan pasea omat sing bisa mimpin bibir. Ucapan jeung letah ulah diumbar. Ambek mah nya amek. Wajar we pasea teu nanaon da teu weleh aya. Asal nu sarupa kudu dijaga kurang. Omat ulah babari teuing menta diserahkeun. Sabab ieu teh bisa ngaruksak kana hartina urusan perkawinan sarta bisa ngagubruskeun diri. Urang hartina mah kumaha kitunya? Ngagubruskeun diri kana dosa sabab bakal mengpar tina hukum agama dina hal perkawinan nusa. Naon sababna? Kieu nya. Lamun awewe dina mangsa napasea terus-terusan mamawa kana talak atawa maksa menta diserahkeun ieu teh bahaya, bahaya kacida gedena. Sababna sahna talak teh saeutik. Cukup ku lalaki nyebutkeun rek nyerahkeun, najan ukur dua kecap ge pasti jadi. Kitu tah. Jadi atawa sah kitu lamun didinya aya saksi nu geus dewasa sarta sehat. Sabab da sahna tolak teh ngan ukur ku ikrar atawa lisan ti lalaki. Kadenge ku awewe sarta kasaksian ku batur. Jadi sahna talak teh saharita keneh ge awewe teh geus diserahkeun. Hartina mah geus putus tali perkawinan anu sah. Contohna bitua jeung patua. Lamun tadi patua keukeuh peuteukeuh, bitua keukeuh peuteukeuh menta diserahkeun, nu akhirna nepi ka datang ka kuring salaku lebe terus patua pusing sarta geus teu bisa deui. Nahan ucapanana jo baledag we patua teh nyebutkeun rek nyerahkeun. Upamana teh mah diserahkeun sia ku kami. Atawa hayo balik sia ka kolot maneh ditalak ku kami. Terus aya saksi nu ngadenge contoh Nabi Eba nu tadi aya di dinya. Eta talak teh sah sabab geus diucapkeun ku salaki nu boga talak teh lalaki kitu tah. Rek kumaha mun geus kitu? Sedengkeun urusanana can kanyawan monyet hideung napan ieu teh kitu tah. Pan rugi meureun lantaran lamun patua geus ngedalkeun rek nalak terus wawuh deui atawa cageur deui terus rumah tangga sakumaha biasa. Eta teh geus ingkar dina hukum anu samestina. Sarua jeung jinah salilana eta teh. Sabab tadi pamajikanana geus ditolak. Geus diragragkeun talak hiji kuduna mah kawin deui eta teh. Ari bogoh keneh mah kudu dirujuk, kudu datang deui ka patugas pencatatan nikah. Lamun teu kasebutna naon meureun? Sarua we jeung jinah. Sedengkeun jinah teh boro-boro unggal poe najan sakali ge dosana teh wah, moal berat pikeun diri urang. Tah kulantaran kitu, sing lebar kuna diri, ulah nyieun dosa nu dihaja, eta teh akibat tina letah nu teu kajaga, akhirna bakar nyilakakeun ka diri urang kitu tah. Jadi kasimpulanna teh lamun pasea ulah babari teuing menta diserahkeun, eta mah ceuk nafsu. Sedengkeun nafsu teh salilana mata kaduhung badan nu bakal katempuhan. Tah kulantaran kitu kade sing ati-ati dina nyarita. Ulah babari teuing menta diserahkeun bisi matak ngagubruskeun diri kana jurang dosa nu jero. Padahal tujuan urang teh tujuan sarerea ge hayang salamet. Salamet dunya, salamet akhirat, dunya wal akhirat. Da ieu kudu dipikirkeun teh kumaha kaharti bitua. Cek palebe bari melong ka pamajikan tua kampung nu colohok bengong siga nu reuwas ngadenge katerangan ti palebe. Da samemehna mah teu kapikir malah canyaho kana hal eta. Sedengkeun tua kampung sedeu sugema ngadenge caritaan palebe nu panjang lebar. Lantaran pangna buru-buru datang ka palebe teh hayang setor pamajikanana ngarah di papatahan da yakin ari kumanehna mah moal didenge da puguh pamajikanana keur nafsu. Nu matak ngadenge kitu teh kacida ngarasa bungahna diukna tenang barinya. Kulantaran harita caricing bae sarerea oge, palebe tuluy nyarita deui. Kumaha bitua, kahartos henteu? Muncan ngarti urang jelaskeun. Kuring mah moal bosen-bosen rangkeun hal ieu teh sabab ieu teh pagawean kuring. Nu dimaksud sakan kaharti ku sarerea utama nama ku pasangan nukeur paparaseaan kitu tah. Maksud jeung tujuan nyegah bising ti gubrus ku letah.
Bahaya ti gubrus kuleta sorangan cik jawab eula bitua ngarah teh rengse. Palebenanya deui lantaran pamajikan tua kampung kalah kangahuleng siga nu bingung. Tahatos palebe tapi kumaha tu salaki kuring? Da meureun kudu dibarah mun salah mah. Tuman diantep wae kitu mah. Cek bojo tua kampung bari melong nganyarita leuleuy ayeuna mah. Inya kudu diwarah tang tua tu. Dibere deui pangajaran. Sabab kudu buru-buru beres ngarah teu ka jongjonan. Tapi aya tapina yeuh. Kudu puguh heula jujutanana, kudu kanyahuan heula persoalanana. Na kumaha nu sanyana? Na saha nu salahna? Hayu urang bereskeun babarengan. Asal bitua kudu tenang jeung bijaksana. Ulah nganteur teuing kana hawa nafsu. Untung patua sabar jeung tenang teu buru-buru nafsu sarta teu kapangaruhan ku kaayaan bitua. Da yeuh jitana yen patua teh jalmi nu eusian. Jalmi nu luhung sarta boga pamadegan nu kuat. Bisa nangtung dina sukuna pribadi. Coba lamun patua. Hartina mah barangasan atawa jorok dina nyarita. Sigana cilaka bitua teh meureun. Cilaka kudu kawin deui teu pupugu. Pande lucu ari kitu mah. Ukur namahan kasusah wungkul. Cik palebe tetap tenang. Terusuh dinemereskeun eta perkara atuh ngahuleng deui bae pamajikan tua kampung teh. Hatena beuki leuleus pok nanya deui. Ayeuna kumaha tuh palebe? Naha moal ditaros salaki kuring? Isnya tangtu rek ditanya mah. Tangtu rek ditanya. Sabab ngarah beres. Ayeuna mah da bitua tos tenang, yu urang ngamimitian. Kumaha lalakon di tempat tua? Na aya naon atuh pangna datang ka bumi biebah teh? Sing terangkeun kabeh ngarah ka harti ku sarerea. Palebe ngareret ka tua kampung nu di anu para mitra sadaya. Nu diukna siga nu tenang teu katempo boga kasusah pok ngajawab kalayan tatar. Kieu lalakonna teh palebe? Derek-dek tua kampung ngabejakeun anu sabenerna. Kajadian kabeh diterangkeun nepi ka bubuk leutikna sanggeus beres palebe nanya ka biebah da hayang ngayakinkeun. Na leres da teh biebah? Leres palebe kitu pisan nu kajantenan tadi teh. Jawabna siga nu lugina hate sabab kareuwas nungtutan ngurangan. Malah mah nambahan luang da milu ngabandungan nasehat palebe. Tah kitu geuning lalakonna teh bi. Kumaha percaya dawah henteu bitua teh cing rek kumaha lamun geus kieu? Palebe nanya deui ka bojona tua kampung nu calawak bakat ku heran. Ngarasa jeung heuwas jeung wirang da geuning bet kitu lalakona. Salakina teh jadi panglayar tapi pikeun nebus ka era pok nanya siga nu can ngarti. Taharti ari nya kitu mah tapi eta teh naha nyaan atawa ngan ukur akon-akon. Kudu dibuktikeun heula sarta kudu ditanyakeun heula ka bah lemud nu saenyana. Ngarah kuring tetegan hate. Hayu atuh sakalian. Cik tua kampung rikat pisan. Dah. Mun kitu mah leuwih halus atuh. Hayu urang ka bah lemud we lah babarengan. Ngarah rengse. Jeung ka harti ku sararea. Tapi sameme ilit kuring rek amanat kanu duaan. Nyadana patua jeung bitua. Kahiji pikeun bitua kade ingetkeun amanat nu geus dipedar tadi. Kadua bade kahareupna teh mun boga perkara ulah diameng di buruan batur. Bawa ka imah sing sopan. Sabab lamun pasia di buruan batur sarua jeung ngahaja ngabolekerkeun ka gorengan sorangan. Jeung deui anu katiluna ulah waka percaya kana beja nu dibawa ku batur. Omongan tatangga henteu salilana bener. Henteu salilana salah. Sok aya gonta-ganti. Nu mata kurang kudu apik dina narima beja. Contohna beja nu tadi dibawa ku Bilin teh. Teh eta pikeun bitua, ayeuna pikeun patua, kuring najadnya ge lalaki, moal mang meunangkeun bae ka lalaki. Bising majarkeun beurat sabeula. Ka patua pek geura mepelingan, sabab aya keneh kasalahan nu perlu dibenerkeun. Rek mepelingan, punten yeuh. Kuring teh lain mah patah ngojay kamari. Lain nyiduh ka langit tapi kahijina salaku lebe boga kawajiban pikeun ngeringan kan rumah tangga gitu.
dalam bete laingan ukur bisa ngawinkan jenguburkan bungkul. Tapi oge bisa mepelingan. Ayah hak jeng kawajiban anak. Contohna, hartina malah nuhade pikeun nu sejen dina kahirupan. Da eta salaku lebe teh. Atu aina kuring sacara diri pribadi oge boga kawajiban keur silih elingan sarta silih geuing di mana aya kajadian model kieu. Sabab nurutkeun pangkat mah lebe jeung tua kampung teh babaturan meureun sarua keneh ka asup pamong nu kudu silih elingan. Ulah silih antep atawa silih jongklokeun. Jadi kuring terek ngelingan patua mengpeng kuring keur eling. Da sakali waktu mah kuring oge sok nincak dina jalan salah. Perlu ku pepeling patua tetak itu. Cek patel be apik nakeran nyaritana. Panon melong katua kampung. Ih, semuanya dupel be. Kartos, kartos pisah nanging naon atu nuka sebut salah dina kalakuan kuring tadi teh. Mangawe. Gera, boleh kerken sing jelas. Ngarah babari ngomeanana, mual amak kuring oge. Malah mabungah pisan. Tua kampung tiga nunang tang. Para mitra sadaya hayang dibere nyaho ku palebe. Harita palebe nyarita deui. Ih, tu aya nu salah. Ngan jiga nama keur lali patua teh. Naharusuh atawa kumaha? Duka teuing eta mah ari masalahna teh kieu patua. Patua teh alus kersa jadi panglayar sarta dijalankeun kalayan hade dina mangsana beurang. Tapi teh alus henteu poek peuting tapi beurang. Tapi imah aya tapinanya. Nu leuwih alus sumpingna kabi ebah teh ulah nyalira kedah nyana krejang saurang. Atuh kaduana patua teh angkat ti bumi nya. Henteu wawartos heula atuh ka tuang rayi. Eta teh kurang hade sabab bos salaki bos pamajikan mun rek kaluar ti imah kudu bebeja kana rek ditinggalkeun. Mun salaki kudu bebeja ka pamajikan rek ka anu kitu ngarah pamajikan teu ham-ham sarta teu jadi pikiran. Mun aya naon-naon babari nyusuna kitu deui pamajikan. Eta mah leuwih penting. Mun rek init-initan kudu bebeja. Nare kamana rekamani kudu puguh tujuanana. Atuh lamun duanana arilit bebeja ka anak nu ditinggalkeun. Atawa saha we nu aya di imah. Atawa bebeja ka tatanggana nu deukeut. Da kitu alusna mah. Biasakeun ti ayeuna sabab ieu teh keur kalancaran urang sararea. Jeungna deui lamun nganyang atawa natamu ka nu rada lila di daerah Batur, kudu lapor ka pangurus. Pikeun kaamanan jeung katartiban sararea. Tah kitu patua. Komo patua mah da salah ku pangurus. Kudu bisa nungtun rakyat, kudu kawas ngamanian doma. Samemeh nyimeuh awak doma buru-buru urang ancrub ka balong atawa ka leuwi. Ameh domana nuturkeun najan ngagusur jari urang nati naon teh? Ti heula mah moal naon-naon ulah nyurung-nyurung ka batur bari jeung sorangan kedul. Orang patut nu kitu teh. Tah sakitu patua, jadi kasimpulanna teh ieunya. Teu arep-arepeun jeung moal aya kajadian naon-naon. Pokona mah lamun patua bade ka mana-mana nyaba kanu jauh kanu deukeut, bebeja kanu jadi pamajikan. Kitu? Panjelas. Kitu mah. Upami teu bebeja pan riweuh ka sararea. Kumaha gatampi patua? Kata rima pisan balewe. Aduh. Nuhun atuh kuring gelingan. Muga-muga we batur mah ulah jiga kuring. Nu salahna mah ulah diturutan. Nuhun lah palebe. Nuhun pisan ye kaharti sarta katampi. Jiwa teh urang aya mah kabah lemut. Cek patua kampung bari teu weleh seuri. Sugema nempo kitu sabab pamajikanana katempo hegar deui. Henteu manyun jiga tadi. Tah bener kitu. Beres gering ayeuna mah. Nyurang ka balemut ah. Bari sakalian ngalongok ka gering mah. Peuting teh ngadenge ari nu ribut mah nganyeri cangkeng teu kuat ku hudang kuring teh. Cik palebe bari terus dangdan. Sanggeus sarerea tarap ti imah para mitra beral mia ngajugjug ka imah balemut. Ayeuna mah Bi Ebah rada tenang hatena malah bojo tua kampung ge leumpang nangarendeng jeung Bi Ebah. Ari tua kampung jeung palebe bari ngobrol kabeneran jalan gede.
beuki beungaheun we bi ebah teh. Lantaran karewa sebeak pisan, henteu sieun jeung henteu era. Sedengkeun bojo tua kampung beuki lila beuki wano, jeung deui maru jadi teu tulus jadi maru teh. Malah mah tungtung nama prung ngobrol bari leumpang lantaran kaimah bah lemut teh rada anggang nu matak loba kasempetan pikeun ngobrol. Teu kacaturkeun di jalana para mitra sadaya. Anggang teu burung datang jauh teu burung cunuk. Nu opatan anyog kaimah bah lemut dit dipas aya Nyi Uma keur diuk bari ngalamun. Puguh barang datang nu daratang teh meninga renjag jiga nu reuwas ku tua kampung buru-buru ditanya. Ari abah, henteu kulem Nyai, di mana ayeuna? Aya di tengah bumi, tadi mah parantos tuang. Jawabna semu heran. Nuhun atuh, tua kampung bungaheun malah terus sarereage arasup ka jero. Langsung ka tengah imah kasampak teh nyawe. Bah lemud aya keur diuk dina korsi bari udud bangun nikmat. Bah lemud bungaheun. Hai hai bagea ka sadayana, mangalingi. Kumaha jarah mang sadayana? Bah lemud meni dareh deh pisan para mitra. Kulantaran katingali nu datang tebi ebah. Panges tuh bah aduh. Kunaon deui atuh ieu teh hampura we kuring mah ka karangalongok ayeuna ieu teh. Dabongan teu terang atuh. Malah ka dieu geus diwartosan ku patua. Nya teras we ka dieu. Cik palebe bari munjungan. Hehehe nuhun atuh dilalongok. Abah teh bunga ari ieu carana mah. Mangga cara ari cing tenang we. Oh ieu beuning meni sadayana ieu teh nya. Cik bah lemud bari ngareret ka bi ebah. Nu harita keur colohok ari panon bah lemud rada bureng. Teu pati awas ka bi ebah jeung deui kaayaan di imah rada hieum. Da jandela ditutup lantaran serab cenah. Patua kampung teu talangke pok nyarita nerangkeun kaayaan bi ebah. Mung hanyakal waktosna ka Bojeng Seueur.